Mah, mah, akhirnya Ujang lulus jadi pilot, mah. Wah, heuh nya Ujang. Alhamdulillah. Teu sia-sia geuning ngajual kebon jeung sawah batur teh Ujang. Bener Ujang sih teh. Iraha pengumumanna? Teu ngabejana tuh sirit ek mencet heula soang meureun jang ngarayakeun maneh lulus. Bieu bah pengumumanna di YouTube lulus cenah. Ngan ditempatkeunna di Jepang, bah. Heueuh keun bae Jang jauh oge. Nu penting mah budak abah bisa hiber we. Teu sia-sia bapak urang ngurus budak ti leuletik teh nya. Nya heueuh atuh, budak saha heula. Bapak bangga Jang ka maneh. Iraha cenah mulaina? Minggu hareup Pak langsung pendidikan di Jepang. Oh, heueuh. Ngan ingat teh nya papa ta mama, kudu sing tanggung jawab kana pagawean. Mun lapar di perjalanan nyimpang ge heula ka warung. Ulah ngosongan beuteung bisa asup angin Jang nya. Ari maneh kos nu burung lela, nitah modar sugan sia mah. Heueuh da angkotnya bisa nyimpang sakadaek. Tong didengekeun ketang Ujang indung maneh mah kanyaho. Tos disadiakeun mah. Heuh alus ari kitu mah. Kumaha mah si Ujang teh aya ngawe adi can geus saminggu? Acan, Pak. Keur sibuk jigana teh, Pak.